Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Pok nyarita hiji jalma anu nanyakeun perkara siksaan anu bakal tumiba tea. Lil kafirina laisa lahu dafi'. Dijawab pikeun kapirin mah henteu aya keur maranehna anu bisa mondah. Minallahi dzil ma'arij. Dina siksaan Allah nu kagungan tangga. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Malaikat jeung roh naraek ka anjeunna dina sapoe anu kadarna 50.000 taun. Fasbir sabran jamila. Ku kituna sing sabar ku kasabaran anu hade. Innahum yarawnahu ba'ida. Saestuna maranehna nganggap eta siksaan jauh pamohalan. Wa narahu qariba. Tapi kami mah mandang eta teh deket pisan pasti. Yauma takunu as-sama'u kalmuhli. Nyaeta dina poean langit jadi lir perak nu liur. Wa takunul jibalu kal'ihn. Jeung gunung-gunung kawas jadi kapuk. Wa la yas'alu hamimun hamima. Jeung hanteu patanya antara sobat jeung sobatna. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yaumiidzin bibanihi. Padahal maranehna silih tenjo papadana. Jalma kafir miharep mun seug maranehna bisa nebus dirina tina siksaan poe eta ku anak-anakna. Wa sahibatihi wa akhihi. Jeung ku pamajikanana jeung ku dulur lalakina. Wa fasilatihi allati tu'wi. Jeung ku kulawargana anu ngurus manehna. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Jeung ku saha wae di bumi sakabehna tuluy manehna nyalametkeun dirina. Kalla innaha ladha. Moal pisan saestuna neraka teh nu ngentab-ngentab. Nazza'atan lisyawa. Anu molotokeun kulit sirah. Tad'u man adbara wa tawalla. Anu cumelu ka jalma-jalma anu nukangan jeung nu ngabalieur. Wa jama'a fa aw'a. Jeung ngumpulkeun tuluy nimbun harta banda. Innal insana khuliqa halu'a. Saestuna manusa teh diyugakeun katut sipatna kadedemes. Idza massahu syarru jazu'a. Humandear upama kasusah tumiba ka maranehna. Wa idza massahul khairu manu'a. Jeung koret upama kauntungan tumiba ka maranehna. Illal musallin. Kajaba jalma-jalma anu saralat. Alladzina hum ala salatihim daimun. Anu ngaraksa salatna tetep tumetep. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum. Jeung anu dina harta bandana aya hak anu diancokeun. Lis-sa'ili wal mahrum. Pikeun anu baramaen jeung anu hanteu mampu. Walladzina yusaddiquna biyaumiddin. Jeung nu ngabalanerkeun kana poe wawales. Walladzina hum min adzabi rabbihim musyfiqun. Sarta maranehna rarempan ku siksaan pangeranna. Inna adzaba rabbihim ghairu ma'mun. Lantaran saestuna moal aya nu bisa aman dina siksaan pangeranna. Walladzina hum li furujihim hafizun. Jeung maranehna anu ngaraksa kahormatanana. Illa ala azwajihim. أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Kajaba ka pamajikanana atawa ka amatna, lantaran saestuna dina hal eta maranehna hanteu dicarawad. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Tapi sing saha anu miharep anu salian ti eta, nya maranehna jalma-jalma anu ngaliwatan wates wangen. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Jeung anu ngaraksa amanat-amanatna katut jangjina. والذين هم بشهاداتهم قائمون. Jeung anu nyumponan panyaksen-panyaksena. والذين هم على صلاتهم يحافظون. Jeung nu ngaraksa salatna. أولئك في جنات مكرمون. Maranehna teh dimulyakeun di sawarga. فمال الذين كفروا قبلك مهطعين. Nya naha jalma-jalma anu kalupur teh rurusuhan datang ka maneh. عن اليمين وعن الشمال عزين. Saabrulan saabrulan ti katuhu jeung ti kenca. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. Naha saban jalma di antara manehna hayang pisan diasupkeun ka sawarga naim. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. Moal pisan, saestuna kami ngayugakeun maranehna tina barang anu maranehna nyarahoeun. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. Ku kituna moal kami sumpah kalayan Pangeran wetan jeung kulon, saestuna kami maha kawasa. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. Kana ngaganti ku anu leuwih hade batan maranehna, sarta kami moal nepi ka hanteu bisa. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Ku kituna keun antep maranehna sina kajongjonan jeung sarukan-sukan nepi ka maranehna pinanggih jeung poean anu dijangjikeun ka maranehna tea. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. Nyaeta poean maranehna barudal ti kuburan-kuburan kalawan rurusuhan, kawas maranehna rek ngajarugjug ka sesembahanana. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. Panenjona tarungkul turta pinuh ku kahinaan, poe eta nu dijangjikeun ka maranehna teh.